kaum rebahan. Ya Rasul salam alaikum.
ka shalawatullah alaika pipi warang lungsur jeung netepan teras nunggang deui mani gancang pisan dawuh Jibril diimat dieuna tepan dawuh Nabi duka nagrina nembean dawuh Jibril pan eta teh baitullah tilas medal Nabi Isa putra Maryam barang buruk nuju lompat kawas kilat ari brek teh dipengkeren ayak ifrit mawa obor mudag-mudag kanjeng rasul teras Nabi dihuruf doa ku Jibril. Ku abdi saena tanah saat wasna galunggung bitu sanes kenapa itu gitu gunung namun saatna galunggung bitu sae tanah nami ka mana-mana ogenan ka punggur mah palai palai eurih jadi ge hese ka punggur mah di pasir-pasir teh ayeuna model pasirannya tata kulon keur ge abdi teh jadi harita mun kamar-kamarna tanuhna beureum saatos galunggung leduk kan ayeuna ningal di pasir-pasir buka ditemukan buka teras-terasan buka rehna galunggung bitu janten katingana ai pohon-pohonan mah memang seueur ayeuna sarupa pohon geunang seueur ayeuna oh ditina saeutna erosi tanah.